رياض الصالحين. تصنيف الإمام المحدث الفقيه محي الدين يحيى بن شرف النووي anu langkung kamasyhur ku sebatan Imam Nawawi. Yuk belanja di Tarbiyah Sunnah Mart. Dengan belanja di Tarbiyah Sunnah Mart, Anda turut berpartisipasi dalam dakwah yang diselenggarakan YTS. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ba'd. Hadirin jamaah Masjid Umar bin Khattab, Desa Selacau, Batu Jajar, Kabupaten Bandung Barat, anu dimuliakeun ku Allah Azza wa Jalla. Alhamdulillah urang patepang deui kanggo naraskeun bahasan kitab Riyadhus Shalihin. Kamari urang nuju ngabahas hadis ngeunaan sabar dina mayunan pamingpin anu zalim. Aya hiji jalmi tabi'in namina Zubair bin Adi. Sur Zubair bin Adi ataina Anas bin Malik radhiyallahu anhu fasyakauna ilaihi manalqi minal hajjaj. Abdi sadaya dongkap ke Anas bin Malik. Jadi sabara orang tabi'in teh anu sazaman sareng sahabat tapi teu sazaman sareng nabi tos kantunkeun yana lahir diajar Islamna ka sahabat. Saur para tabi'in abdi sadaya dongkap ka Anas curhat ngadukeun ngeluhkeun penderitaan anu kaalaman ku sabab kajahatan Hajjaj bin Yusuf. Hajjaj bin Yusuf As-Saqafi terus diterangkan jahatna kacida. Salah sawias penguasa Bani Umayyah ieu jalmi kawentar zalim sahaok kadua gaplok katilu ngagorok urusan nu alit wae oge nyawa taruhanana. Kantoskan kusim kuring didongengkeun hiji jalmi debat ngeunaan ilmu nahu sareng Hajjaj bin Yusuf. Hajjaj bin Yusuf ahli nahu. Sanes jahat eta jalmi aya jasana ka umat Islam kalebet urang. Nyaeta anjeunna anu ngawitan ngadamel syakal. Sakal teh Jabar, JR, PS, Pamaih, Sukun gitunya. Itu Hajjaj bin Yusuf. Tadina kan gundulnya. Tadina gundul. Malah mah sanes mengukur gundul titik oge teu aya. Jadi orang zaman baheula teu tiasa ngabedakeun antara huruf ba, ta, sa, nun, iya. Sabab baheula mah teu aya naonan daya titikan. Jadi antara huruf ba, ta, sa, nun, iya teh sami kitu we hungkul. Hesek pisan baheula mamacana. Teras muncul inisiatif di para ulama. Salah sawiusna anu janten perintis ditetapkeun aya titik sareng syakal Hajjaj bin Yusuf. Tapi ia jalmi jahat. Maka seueur jalmi anu menderita ngeluh salah sawisna sumping ke ahli ilmu. Harita Anas bin Malik radhiyallahu an. Teras kumaha saur Anas bin Malik radhiyallahu an, isbiru fa innahu la ya'ti zamanun illa walladhi ba'dahu syarrun minhu hatta talqaw rabbakum sami'tuhu min nabiyikum alaihi salatu wassalam. Sur Anas aranjeun kudu sabar. Sabab moal datang hiji zaman. Kajabi zaman saatosna bakal langkung awan. Tibatan zaman harita. Dugikeun ka aranjeun tepang sareng Allah Subhanahu wa taala. Maksana tepang teh naon? Maut.
dugikeun ka aranjeun maut. Kumaha Sur Anas kuring nguping hal ieu ti Nabi araranjeun Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kurang tos diterangkeun saha Hajjaj bin Yusuf kumaha tingkah laku sareng kajahatanana. Dugikeun ka nalika debat sareng hiji jalmi eta ngucapkeun hiji kata anu asing, fu'lah. Sur Hajjaj bin Yusuf fu'lah sanes bahasa Arab. Sur eta jalmi bahasa Arab aya. Atuh ambak meureun Hajjaj teh Sur Hajjaj datangkeun saksi orang Arab Baduy yen fu'lah teh bahasa Arab. Lamun teu diteuk-teuk tak beheung anjeun. Bade di kumaha? Bade dipaehan. Dipenggal teh di kumaha? Dipotong mastakana. Lamun teu aya saksi, maka bakal naon? Bakal diteuk-teuk. Maot pasti ge. Sok. Aduh, ya jalmi bingung. Pirage fu'lah nyawa tarohanana, mastaka tarohanana tah. Terus ya jalmi angkat milari orang Arab pegunungan nu ahli bahasa Arab. Terus putus asa sabab naon? Sabab susah milarina. Teu tiasa kabur ka mana we ge pasti ka pendak. Mastaka tah tarohanana nya. Ieu jalmi ngalaman kasulitan. Ngadoa ka Allah nyawahana tarohanana nyawa. Emut karena firman Allah inna ma'al usri yusran, inna ma'al usri yusran, 2 kali hartosna saestuna sabada kasulitan bakal sumping 2 kemudahan. Ieu jalmi nuju ngalaman kasulitan kaancam nyawana gara-gara kata-kata fu'lah. Aduh kumaha ya. Hiji waktos tanpa ngahaja nalika ngalangkung ka hiji rombongan jalmi anu nuju ngariung tanpa sengaja ieu jalmi nguping jalmi nuju ngariung teh nyebutkeun kata-kata fu'lah atuh curing hak tah. Saur ieu jalmi nah laras anjeun nyebut kata-kata fu'lah tadi mohon nah eta teh bahasa Arab terus diungkapkan syair tina bahasa Arab anu ngandung kata-kata fu'lah. Alhamdulillah hiji kemudahan tersumping nyawana bakal salamet. Anjeun punten ngiring sareng abdi ka ibu kota mayun Hajjaj bin Yusuf sabab lamun teu mastaka kuring ngagelenceng tah daekeun ieu jalmi. Akhirna duanana angkat ka ibu kota. Tapi di tengah jalan ia jalmi nguping yen Hajjaj bin Yusuf tos maut. Alhamdulillah innalillahi. Ya kemudahan anu kadua saur anjeunna kuring teu terang mana anu langkung ngabagjakeun ka kuring. Nah ayana jalmi nu siap jadi saksi kanggo kata-kata fu'lah atanapi berita mautna Hajjaj bin Yusuf sebab duanana nyenangkeun nya. Sebab mungkin wae lamun ieu jalmi misanak Hajjaj bin Yusuf hatras Hajjaj bin Yusuf aya keneh mungkin we bakal aya persoalan nu sanesna anu tetep ngancam nyawana nya. Tajantan Hajjaj bin Yusuf baheula kawentar jadi penguasa anu zalim. Tapi rakyatna alhamdulillah ngalakukeun hiji sikap anu laras. Nyata naon? Sumping ka ulama. Sumping ka ahli ilmu. Nyata Anas bin Malik harita curhat. Kumaha tu Hajjaj bin Yusuf jahatna kacida. Kumaha saur Anas isbiru sabar anjeun. Henteu nganjurkeun sok we lah kumpulkeun pasukan terus ngabrontak atanapi hayu demo teu kitu. Sabar anjeun. Tasuna
moal aya hiji zaman anu sumping kajabi zaman saatosna pasti langkung awon dugikeun ka aranjeun maut. Ta ieu ucapan ti Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam nya. Tah tina hadis ieu aya sababaraha faidah, sababaraha pelajaran. Diterangkan ke para ulama. Di antaranya Syekh Al-Utsaimin rahmatullahi alaihi natalakan wujubus sabri ala wulatil umur wa in dhalamu wa jaru. Li'annaka sawfa taqifu ma'ahum mawqifan takunu anta wa iyyahum ala haddin sawa inda malikil muluk. Sawfa takunu khasmuhum yawmal qiyamah. Idza dhalamuka la tadhunna innama hayakunu fid dunya minadh-dhulam sayadhhabu haba'un abada. Haqqul makhluq la budda an yu'khadh yawmal qiyamah. Fa anta sawfa taqifu ma'ahum baina yaday Allah azza wa jalla liyaqdiya bainahum bil 'adl. Fasbir wantadhiril faraj. Fayussalu laka bidzalik itmi'nanun nafsi wath thabat. Wantidharul faraj ibadatun tata'abbadu lillahi biha wa idza intadhartal faraj min Allah faqad qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam wa'lam anna ma'an nasri anna an-nasra ma'as sabri wa anna al-faraj ma'al kurab wa anna ma'al usri yusra. Hiji hadis yang ngajelaskeun wajibna sabar mayunan pamimpin, penguasa, pamarentah sanos maranehna zalim tur jahat. Sebab aya hiji waktos di mana urang sareng para penguasa teh tatih sasarengan dipayuneun raja di raja. Saha raja di raja? Allah subhanahu wa ta'ala engke dina dinten kiamat. Kanggo mutuskeun sagala persoalan kadzaliman nu kantos dilakukan ku penguasa. Tong nyangka yen kadzaliman anu aya di alam dunia ieu teh teras urang mararaot eta kadzaliman oge ical kitu wae. Henteu. Hak makhluk di akhirat pasti bakal dicumponan ku Allah azza wa jalla. Engke orang bakal tatih gigireun orang penguasa anu zalim di payunan Allah. Teras we ku Allah diputuskeun ngeunaan kadzaliman eta. Maka wajib orang sabar ngantos solusi, maka ku cara kieu orang tenang tur tentram. Ngantos solusi ti Allah ku cara-cara anu disyariatkeun ku Allah kahiji sabar, kadua ngadoa, katulu kenging ikhtiar ku ikhtiar anu teu ngalanggar syariat, maka eta sanna ibadah ka Allah azza wa jalla. Nabi sallallahu alaihi wasallam ngadawuh dina hiji hadis anu sahih, wa'lam anna an-nasra ma'as sabri wa anna al-faraj ma'al kurab wa anna ma'al usri yusra. Kanyahokeun ku anjeun yen pertolongan ti Allah bakal sumping upami aranjeun sabar. Tur solusi pasti dipasihan ku Allah nalika aranjeun ngalaman masalah. Tur saestuna setiap kesulitan bakal dibarengan ku kamudahan. Ieu janji ti Allah ngalangkungan lisan Rasulna sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Malah dina hadis anu sanes ditetelakeun saur Nabi sallallahu alaihi wasallam wa in darabu dhahraka wa akhadhu malaka sanajan eta penguasa teh neunggelan tonggong anjeun. Tonggong anjeun dipecutan sareng ngarampas sarena harta anjeun. Isbiru sabar anjeun hatta talaqauni fil haud. Dugikeun ka aranjeun papanggih jeung kami engke di haud di telaga. Dugikeun ka maut sabar sanos
kajahatan penguasa teh dugikeun ka nyiksa urang ngarampas harta urang. Sabar. Tur ieu kaalaman ku para ulama, Imam Abu Hanifah, Imam Malik, Imam Syafi'i, Imam Ahmad, tonggong nate badan nate teu aya anu mulus. Sadayana kantos ngarasakeun peureusna pecut algojo dipiwarang ku penguasa. Penguasa anu zalim harita. Tapi nah aranjeuna berontak ngagalang massa ngabentuk pasukan kanggo memberontak henteu. Aranjeuna sabar. Sabab memang kitu anu diparentahkeun ku Rasul sallallahu alaihi wasallam sakumaha anu ku urang nuju dibahas na hadis Anas ieu. Anggo hadis ieu dina mayunan penguasa anu zalim, ya hukum Allah. Wa man lam yahkum bima anzalallah faulaika humul kafirun faulaika humul zalimun faulaika humul fasiqun. Ayat 3 ayat dina surah Al-Maidah tuh sing sajalmi anu teu netepkeun hukum ku hukum anu diturunkeun ku Allah marana teh kafir, fasik atanapi zalim. Ieu teh berlaku boh kanggo penguasa ka rakyat atanapi rakyat ka penguasa. Penguasa kedah nerapkeun hukum Allah nalika mingpin rakyatna oge kedah nerapkeun aturan Allah nalika mayunan penguasa anu zalim. Tah aturan Allah teh kitu, sabar anjeun. Ulah ngabarontak, ulah oge ngalakukeun perkara-perkara anu dilarang ku syariat. Kadua, faidah kadua, at-tahdhiru min su'iz zaman. Wa inna zaman yataghayyaru ila ma huwa asyarr. Wa qad qala alaihi salatu wassalam dzata yaumin li ashabihi man ya'ish minkum fasayara ikhtilafan katsira. Kadua, hadis ieu ngajelaskeun ngeunaan awonna zaman. Zaman teh makin ka dieu robih nuju kana kaayaan nu langkung awon. Zaman orang ayeuna awon. Ge zaman anak insu urang langkung awon deui. Ya secara umum sabab Nabi sallallahu alaihi wasallam nu nyebatkeun kitu. Nya Nabi hiji waktos kantos ngadauh may ya'ish minkum ba'di fasayara ikhtilafan katsira. Saha di antara aranjeun nu hirup panjang sabada kami. Galamun Nabi tos wafat di kalangan para sahabatna masih aya nu umurna panjang, fasayara ikhtilafan katsira. Eta jalmi bakal ninggal ikhtilaf anu kalintang seueurna. Turya kajantenan di zaman Nabi sae zaman teh. Pangsaesena zaman nalika Nabi sallallahu alaihi wasallam berjuang sareng para sahabatna pangsaesena zaman. Teras sabada eta di zaman Khulafaur Rasyidin. Jadi makin dia makin naon? Makin awon. Dugikeun ka zaman urang ayeuna tangtos langkung awon tibatan zaman samemehna. Dugikeun ka saur Syekh Al-Utsaimin haddatsani man athiq bihi anna hadzal masjid syukran Masjidul Jami kana la yu'dzanu li salatil fajr illa wa qad tamma as-safful awwal ya'tin nasu ila al-masjid yatahajjadun aina al-mutahajjidun al-yawm illa ma sya Allah qalil. Aya jalmi nu terpercaya ngaberitakeun ka simkuring saur Syekh Al-Utsaimin yen di Masjid Jami ieu. Masjid Jami, masjid nu dianggo Jumatan di Qasim Unaiza. Sebab anjeunna linggih di Unaiza di Qasim. Nu namina masjid teu aya nu sageung kieu. Sageung kieu mah di ditu mah meureun sanes masjidnya. Masjid itu araragung kamu masjid-masjid Jami.
agung pisan. Mungkin saageng Masjid Raya Bandung gitu tah. Bayangkan Masjid Jamina saageng Masjid Raya Bandung. Mungkin di Bandung eta pangageng nanya. Tah saageng masjid kitu saur Syekh Al-Utsaimin baheula samemeh adzan subuh maka masjid tos pinuh. Masjid teh tos pinuh. Teu aya jalmi anu naon namina teh terlambat. Samemeh adzan subuh anjeunna tos tahajud. Ngalakukeun salat di masjid bayangkeun. Mun adzan name angkat ti bumi tos moal kabagian. Itu zaman sataasan Syekh Al-Utsaimin. Tah ayeuna saur Syekh Al-Utsaimin mana tah tahajud teu araya. Ajabi mengukur sakedik pisan. Tah ieu nuduhkeun makin ka dieu zaman teh makin awan, makin naon, makin turun keimanan sareng amal-amalna. Kamu zaman orang ayeuna nya tong boros samemeh adzan subuh imam tos ngawitan salat oge masjid saf kahiji oge seseueurna mah teu pinuh. Kajabi di masjid ieu salat subuh dugikeun ka sabaraha 3 saf tadi ya langkungnya. Dugikeun ka 3 saf. Setiap subuh komo maghrib mah kadang-kadang 4 saf langkung. Mudah-mudahan zaman kapayun langkung pinuh sanes langkung awon. Ayeuna kondisi orang lumayan langkung saya dibanding zaman baheula. Zaman baheula makan masjid di ditu alitnya paling 4 kali 5 meter. Hah? Sanes sama aya eta di belah ditu di pengkeureun itu tuh. Di kaler bandi macan aya can lahir. Tajuk alit kan orang dia mah pasti terang ya Mang Dede, Kang Undang, Kang Sobur pasti arapal. Tajuk eta makan sasaf oge paling teh moal aya 10 teu pinuh. Komo subuh mah kadang-kadang ngan 2an ngan 3an nya. Komo lohor asar mah teu aya. Kadang-kadang nu azan oge teu aya. Maghrib rada lumayan. Ayeuna alhamdulillah langkung sae. Mudah-mudahan kapayun ieu pinuh nya. Mudah-mudahan. Tah urang kawon tebih ku kaum muslimin di Eropa. Di Belanda umpamanya salat duhur sareng salat Jumat teh aya bedana. Namun umpamana urang name adzan name kaluar moal kabagian kloter kahiji salat tah. Masjidna sami sareng ieu lah ageungna. Janten hayu samemeh adzan setengah jam orang ka ditu. Nambe ka ditu tos setengah masjid tos pinuh teh. Lamun telat sakedik tos teu kabagian tempat pas salat teh ngantosan kloter kadua. Padahal salat zuhur kaum muslimin seseueurna ti Maroko nu aya di Belanda harita eta teh samemeh adzan tos pinuh. Urang adzan name kaluar moal kabagian ngantos bubar nu kahiji name nu kadua. Padahal harita musim dingin. Desember gitu tah musim dingin teh salju turun. Lamun kaluar teh ribet. Kaos kaki kedah 2 rangkapnya asuk teu tiasa nganggo asuk sigah kieu. Asuk lebet sabaraha rangkap terus di jaket, nganggo kupluk, nganggo shawl, halesduk gitu dibelitkeun kana naon beheung naon basa Sundana. Kana tenggak supaya ulah katirisan terus kupluk teh ditutupkeun kana cepil. Lamun henteu ieu cepil keluar bakal nyeri perih ku sabab tiisna nya nganggo kaos tangan. Kabayang teu ribetna bade keluar? Kabayang. Wuduna ti bumi nganggo cihanat. Lamun batal engke di ditu aduh haroreamna kana wudu teh. Bayangkan bade keluar ka masjid teh ribetna siga kitu tapi masjid pinuh. Salat zuhur, salat asar. Kemudian salat maghrib, isya sareng subuh. Manya mudah-mudahan ia dipertahankan di ditu.
Nah, orang di dia makawon salat duhur orang ayat orang melangkung di dua saf di dianya duhur asar kaum maghrib mah. Tapi masih kawon ke orang-orang kaum muslimin bangsa Indonesia, bangsa Maroko di Eropa di situ. Mudah-mudahan dipertahankan ketur langkung dia langkung pinuh deui. Jadi zaman robah boh dina ibadah, boh dina keyakinan. Zaman baheula jalmi kaluar ti bumina. Dina kaayaan tegaduhna naon. Tapi tawakal nalika angkatna aranjeuna ngadoa Allahumma rzuqni. Ya Allah pasian abdi rizki dina dinten ieu. Wa qalbuhu mu'allaqun billahi azza wa jalla. Hate nate ngait ka Allah azza wa jalla. Tawakal pinuh ku keyakinan yang Allah bakal ngamudahkeun urusanana dina dinten harita teras ku Allah dipasian rizki. Persis sakumaha pidauh Nabi sallallahu alaihi wasallam katairi tagdu khimason wa taruhu batona. Siga manuk anu sanes angkat ari manuk naon siga manuk anu indit ninggalkeun sayangna dina kaayaan telihna kosong balikna deui teh dina kaayaan telihna pinuh ku parab. Kan manuk hayam lapar atanapi sebeuna teh tiasa kanyahoan ku urang nya. Sabak we naonna telihna, lamun telihna kempleng aduh lapareun ieu mah. Tapi lamun umpat telih dicabak teh mun dituas kieu pare teh katinggal tah. Kasabak tah naroronjol. Oh berarti geus seubeuh. Tah manuk ku tawakal ka Allah kitu. Lau tatawakkaltum 'ala Allahi haqqat tawakkuli. Lamun anjeun tawakal ka Allah sakus tawakal sabenar-benarnya niscaya Allah masyan rizki ka anjeun. Ibarat manuk anu indit tina sayangna dina kaayaan kempleng telihna pas balik teh telihna atos pinuh tos teas tos nonjol. Ta zaman baheula mah kitu. Anapun ayeuna zaman ayeuna katawakalan ka Allah anu ngirangan bahkan ical. Akhirna naon? Akhirna lahir hiji prinsip anu keliru nu salah. Naon prinsip anu salah teh? Zaman kiwari mah tong boro milari anu halal, milari anu haram oge susah. Makananlah tong mikir halal haram nu penting makengeng kan gitu aya namanya. Tawakalna ka Allah azza wa jalla ngirangan bahkan naon? Bahkan ical sama sekali. Jadi anu kaduana anu tiasa pelajaran dicandak tina hadis ieu yen hadis ieu ngajelaskeun tahdzir ngeunaan awonna zaman. Tahdzir teh wanti-wanti, peringatan. Hati-hati ku awonna zaman ulah dugikeun ka urang kacandak ku kaawonanana. Faidah anu katiluna jawazus syakwal imam awil hakim li ahli ilm. Hadis ieu ngajelaskeun kengengna mengeluhkan naon Sunda nanya ngeluhkeun imam pamimpin pamarentah nu zalim ka ahli ilmu kenging sapertos nu diterangkeun dina hadis ieu namina Zubair bin Adi sareng rombonganana ngeluhkeun kajahatan pamarentah zaman harita Hajjaj bin Yusuf Ats-Tsaqafi. Tapi alhamdulillah ngeluhna teh ka saha? Ka ulama kanggo naon? Kanggo nyuhunkeun fatwa, nasihat sareng solusi. Ieu gibah atanapi sanes gibah. Tapi ieu kalebet gibah anu dikengengkeun.
Gibah dina raraga nyuhunkeun fatwa, nyuhunkeun nasihat, nyuhunkeun solusi dikengingkeun. Sapertos Hindun istrina Abu Sufyan radhiyallahu an. Pas Futuh Mekah aranjeunna lebet Islam, Hindun langsung ngadukeun carogena ka Nabi sallallahu alaihi wasallam ngagibahan. Ya Rasulullah, sesuna Abu Sufyan teh jalmi anu pelit, pedit, anu ngopet, anu keked, merengkel, meregehase, buntut, kasiran. Namun teu disuhunkeun taramasihan. Kenging teu abdi nyandak artosna tanpa wawartos. Ya gibah sanes gibah nyebut Abu Sufyan carogena pelit gibah. Tapi dina raraga nyuhunkeun fatwa. Saur Nabi sallallahu alaihi wasallam kenging. Tur Nabi teu negur, teu nyalahkeun Hindun, anjeun geus ngagibahan salaki anjeun teu kitu. Sabab naon? Sabab dina raraga nyuhunkeun fatwa dikengingkeun. Ya, kalebet umpamana nyuhunkeun fatwa kumaha nu ku urang kedah dilakukeun nalika pamarentah zalim, jahat ka urang sadayana, maka kenging gibah asal ka jalmi anu tepat. Dina raraga nyuhunkeun fatwa atanapi nyuhunkeun solusi atanapi nyuhunkeun nasihat. Katiluna al-qiyadatul haqiqah linnas kaminatun fi ahlil ilm. Hadis yoge ngajelaskeun yen kapamingpinan anu utama kanggo manusia aya di ahli ilmu. Ahli ilmu mah mingpin jiwa-jiwa manusia, dipingpin ditungtun ke arah anu sae eta para ulama. Anu jadi pamimpin spiritual, pamimpin jiwa manusia, anu sok nungtun manusia kana jalan kasayan eta para ulama. Ya pamimpin anu hakiki. Anapun pamimpin mangrupi pamarentah, penguasa, mung mimpin aspek lahiriahna hungkul. Tapi jiwa manusia dipimpinna ku saha? Ku para ulama. Ngarahkeun ke arah anu leres, ke arah anu sae, ke arah anu saluyu sareng tungtunan agama. Ari pamarentah mimpin aspek lahiriah na hungkul, aspek duniawi na hungkul. Pamarentah teu ngajarkeun tata cara salat, tata cara ibadah, akhlak anu mulia henteu. Anu ngajarkeun teh para ulama. Jadi para ulama mimpin jiwa manusia, pemerintah mimpin aspek naon lahiriahna. Para ulama mimpin aspek agamana, agama manusia. Pemerintah mimpin aspek duniana. Mana anu langkung penting, jiwa urang atau napiraga urang? Jiwa urang anu langkung penting. Mana anu langkung penting, dunia atau napi akhirat? Akhirat langkung penting. Kumargi kitu peran para ulama langkung penting dibanding peran para umara, para penguasa. Eta anu kaopatna, anu kalima. Wilayatul Hajjaj bin Yusuf Ats-Tsaqafi zalimatun. Hadis yang ngajelaskeun yen kakuasaan Hajjaj bin Yusuf Ats-Tsaqafi harita mangrupi penguasa anu zalim, jahat, anu kalintang dipikasieuna, dipikaseberna ngalantarankeun rakyat sangsara dina zaman harita. Anu kagenepna hikmatu ahlil ilmi wa bu'du nadharihim wa ma'rifatihim liwaqi'in nas tatajalla fil mawaqifil harajah wa dhurufil asabiyah.
Nu kagenepna hadisnya ngajelaskeun hikmah sareng bijaksanana sikap ahli ilmu sareng jauhna pandangan ahli ilmu kapayun teu ngagugu emosi sareng hawa nafsu. Kan lamun urang langkung mayunkeun emosi sareng hawa nafsu, wah lamun jahat kieu tos ulah berontak yuk. Kanggo muaskeun nafsuna. Naon akibatna? Akibatna madaratna langkung panjang. Teu mengukur kealaman ku diri sareng pribadi urang, tapi oge keluarga sareng generasi salajengna. Ari para ulama mah da memandang segala rupa teh ku ilmu tubihnya pandanganna teh. Cimkuring kantos nyarioskeun kisah hiji ulama namina Abdurrahman As-Sa'di rahimahullah. Anjeunna guru Syekh bin Baz, guru Syekh Al-Bassam. Hiji waktos anjeunna sareng murid-muridna ninggal aya jalmi rokokna murag tina sakuna. Padahal rokok haram. Syekh Abdurrahman As-Sa'di sering ngajelaskeun haramna rokok. Tapi aya tuh jalmi bari mangku budak rokokna murag. Eta jalmi teu terang. Terus Syekh Abdurrahman As-Sa'di netelakeun haramna rokok. Tah, ku Syekh Abdurrahman As-Sa'di diwartosan. Jang itu murag tuh rokokna, padahal itu teh haram. Murid-muridna kaget. Nah, maka diwartosan padahal mah antepnya dah haram ieu tincak we pojet-pojet spicieun kan kitunya kedah namanya. Ngagugu nafsu sesaat masih gak kitu. Tapi kunaon sabda ku Syekh Abdurrahman As-Sa'di malah diwartosan dicanak ya rokok anjeun. Tah ditaras ya Syekh. Nah maka diwartosanakeun we antep kan haram rokok mah. Sina atas atau jalmi kaicalan rokokna. Ditaras ke Syekh Abdurrahman As-Sa'di rahimahullah. Sur anjeunna lamun urang teu ngapejaan eta rokok-rokona ical. Nah eta jalmi bakal liren ngarokona. Liren teh kira-kira. Mau mungkin liren. Mau mungkin tos ical geus moal ngarokok deui nah kitu. Mau mungkin. Pasti bakal meser deui. Ngarokona moal liren. Di mana artos kanggo meser rokok eta? Kemungkinan ageng nyandak jatah nafkah kanggo istri sareng para putrana. Dicandak jatah nafkah istri sareng putrana teh naon akibatna? Akibatna dinten eta istrina sareng putrana kedahna ngakmam daging, tapi kusabab dicandak kanggo meser rokok kurang, akhirnya mengukur tahu sarang tempe. Saha anu jadi korban? Nah anu jadi korban rugi teh jalmi eta nu kaisan rokok atanapi anak istrina? Anak istrina. Anapun kebiasaan ngarokok eta jalmi pasti moal liren ku sabab ical sabungkus moal. Pasti bakal meser deui artosna mungkin dicanak tina jatah nafkah. Jadi nu rugi teh istri sareng anakna kan gitu. Si eta mah tetep teu ngerasa rugi, ngarokok mah jalan terus pasti lagi kan gitunya. Tah, tibatan anak istrina anu jadi korban atau saya mending diwason tuh rokok supaya jatah kanggo anak istrina angger weuteuf. Janten pandangan ulama langkung tebih tibatan pikiran murid-muridna anu mikirna mengukur saharitaeun nya. Jadi ahli ilmu teu boleh bijaksana, memandang jauh ke depan. Kalabat naon sababna kedah sabar. Nahan teu ngabrontak ke bentuk musuh, bentuk pasukan sabab seueur rakyat antar zalimi gitunya.
Pasti lamun diajak hayu orang ngebentuk pasukan ngaberontak umpamananya. Nah henteu kitu. Sabab lamun kitu pasti madaratna langkung ageung. Name orang ngagorowok hayu orang berontak terus gerwak manten atunya. Akibatna naon? Teu acan ngumpulkeun pasukan, akhirna diawasi langkung ketat tibatan samemehna. Akhirnya di rakyat kahirupana ditekan langkung berat tibatan samemehna. Akhirnya langkung jahat tibatan samemehna. Diawasi nage terus dugikeun ka turunan-turunanana. Madarat asana henteu. Madarat amun ngaberontak aya sabara pasukan teu ngagaduhan senjata sementara penguasa anu zalim ngagaduhan pasukan terlatih sareng senjata meureun sakali babad oge atuh ting jarungkel seueur we korban. Kondisi pamarentah teu robah anger jahat seueur korban ti kalangan masyarakat tur kajahatana bakal langkung hebat tibatan samemehna. Tibatan kitu mending sabar dugikeun ka engke di akhirat ku Allah Subhanahu wa taala bakal dikumaha bakal diputuskeun tur dibales saluyu sareng perbuatanana. Faidah ke-7 istihbabus sabri alal mihan wal mubadarah bil a'malis shalihah. Hadisnya ngajelaskeun disyariatkeun sabar mainan ujian tur disyariatkeunana enggal-enggal dina ngalakukeun amal soleh. Kasalapan ma min zamanin ya'ti illa walladhi ba'dahu asyaqqu 'alan nasi minhu. Hadis ge ngajelaskeun teu aya hiji zaman kajabi zaman saatosna bakal langkung berat tibatan zaman samemehna kanggo manusia nya. Nu kasalapana intisyarul fasad akhir zaman. Hadisnya ngajelaskeun bakal merajalelana karuksakan di akhir zaman. Bakal menyebar karuksakan di akhir zaman dina sagala segi. Turku urang karaos zaman baheula nuju simkuring alit keneh sekitar SD tahun 70-an. Teu pernah ningali aya istri nganggo lancingan panjang, teu pernahnya. Mungkin anu sararepuh nu usiuswana 50 tahun kaluhur gitu bakal ninggal. Sadayana rata-rata di samping, di kabaya kan gitu, di anerok kan gitu. Teu aya anu wantun di lancingan panjang. Ayeuna mah sawangsuna nyaris teu aya istri anu dierok. Sadayana di naon? Di lancingan panjang nganggo jeans deh nya. Jeans teh deui bolong-bolong. Zaman baheula mah nganggo lancingan soek sakedik teh isin eta mah ukur galandangan. Ayeuna mah nu bala leunghar nganggo anggoan siga galandangan ti tokona keneh memang tos dibolongan. Di pabrikna keneh. Nyaris teu aya jalmi anu nganggo lancingan anu utuh nu weuteuh nu teu aya bolongan. Kajabi jalmi-jalmi tertentu anu masih miara adab sopan santun tata krama ya masih. Da rata-rata tong boro pemuda aki-aki oge atuh da nini-nini oge seueur anu nganggo jin nu barorlong nya seueur. Zaman baheula mana aya nu siga kitu. Zaman baheula mana aya istri anu nganggo kameja pamegat nganggo kaos oblong pamegat. Ayeuna mah istri ka mall nganggo lancingan pondok, nganggo kaos pondok, bujalna ka mana-mana, teu aya isina cuek we. Urang anu ninggalna malah nu isinnya. Kantos ninggal nu kitu sering berenya tong ditinggal. Tapi dah kareret. Karet unggul tenan ulah ditelek-telek we. Intisyarul fasad akhir zaman.
Jadi menyebarna kerusakan di akhir zamannya. Taya sababaraha pelajaran aku orang tiasa dicanak tina hadis ieu cekap sakitu heula nu kapihatur. Orang masih ngagaduhan sewaktu sekali tanya jawab ka Muzayin di studio mangga nyangakeun kanggo mandu tanya jawab sareng pendengar sareng pamirsa. Wassallallahu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi. Mangga Muzayin. Semua Ustaz, syukran jazakallah khair karena materi kajian atas diduikan. Terus saya patarasan ngalangkungan WhatsApp Ustaz di Abu Safia di Cihideng. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi. Kumaha sikap pemimpin kota atau kabupaten ninggal di kotana aya keneh karaoke, diskotik, tempat anu tiasa dijadikan maksiat nuhun. Barakallahu fiik Abu Kaisanya di Cihideng, Lembang. Kumaha sikap pamimpin level mana wae? Boh level RT, RW, desa, kecamatan, kabupaten atau kodia, provinsi dikeun ka pusat. Lamun di daerah kekuasaanna aya kamaksiatan. Nah, jadi tanggung jawab anjeunna. Lamun diantep karep, komo didukung, komo dilegalisir, bakal disuhunkeun pertanggungjawaban di akhirat. Anapun rakyat tetiasa kukumaha kajabi lapor. Rakyat tetiasa nindak pelaku pelanggaran langsung ku rakyat tetiasa tur teu kenging. Umpamana aya jalmi mauk kapergo ku rakyat. Langsung potong pandanganna teu kenging. Aya jalmi kagerebeg nuju zina langsung dirajam teu kenging. Aya perjudian atanapi mabok-mabokan langsung umpamana dibubarkan ku rakyat. Bakal naon? Bakal timbul bentrokan secara horizontal rakyat sang rakyat. Ya mah aparat, ya mah penguasa, ya mah pemerintah wajib. Lamun henteu engke bakal disuhunkeun pertanggungjawabanna di akhirat. Sana bakal disuhunkeun saha we anu gaduh tanggung jawab, mungkin pihak kepolisian atanapi pihak pemerintah anu Satpol PP atanapi pihak-pihak anu berwenang duka saha anu salasna eta anu bertanggung jawab nya eta anu bakal disuhunkeun pertanggungjawabanna di akhirat. Dosa ageng kedah anu kitu teh diberantas malah dilegalisir, malah dilindungi umpamana nya. Maka setiap jalmi anu terlibat tina legalisasi tempat maksiat atanapi masian perlindungan ka tempat maksiat eta jalmi nanggung dosana tur bakal disuhunkeun pertanggungjawaban di akhirat. Wallahu a'lam. Mangga deui Muzayin. Mohon hatur nuhun Ustaz kana walaranana ayeuna aya patarasan nu sanesna di penelpon Ustaz. Angkat cel. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ustaz. Iya. Di saha di mana Bapak? Di Cimahi bari naroskeun tentang tafsirna wa man lam yahkam bima anzala aya nu nyebat kafir, dolim dan fasik kumaha eta? Tah rakyatna atawa pamimpinna teh sami kita bersikap upami sikap gitu ke situ fasik, dolim itu. Syukron Ustaz. Afwan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Iya, Pak Abdullah di Cimahi. Naroskeun tilu ayat nu tadi diaoskeun na surah Al-Maidah, "Wa man lam yahkum bima anzalallah fa ulaika humul kafirun." Ayat nu sanes fa ulaika humul zalimun. Ayat nu sanes fa ulaika humul fasikun. Sajalmi anu teu ngahukum ku hukum anu diturunkeun ku Allah eta jalmi kafir, eta jalmi fasik, eta jalmi zalim. Nu leres teh nu mana? Nah kafir, nah fasik, nah zalim. Nah tilu ayat awalna sami, tungtungna benten. Mana nu leres? Tiluanna nu leres. Itu tiluanna ayat. Tapi benten penerapan. Sing saha jalmi anu netepkeun hukum buatan manusia. Sanes buatan Allah, sanes hukum Allah.
Terus ieu jalmi ngagaduhan keyakinan yen hukum manusia langkung sae tibatan hukum Allah. Hukum Allah mah awon, hukum Allah mah tos sesuai sareng perkembangan zaman, tos jadul. Awon lah nu sae mah hukum manusia, maka eta jalmi kafir. Sabab naon? Sabab ingkar kana hukum Allah tur nganggap hukum Allah awon, nganggap hukum buatan manusia langkung saya jalmi kafir, tiasa murtad, tiasa keluar tina Islam. Ya nu kahiji, nu kadua, ai jalmi gaduh wewenang kanggo nerapkeun hukum, tapi teu nganggo hukum Allah. Anu diterapkeun teh hukum buatan manusia. Tapi dina hatena ya jalmi yakin hukum Allah langkung sae tibatan hukum manusia manawa oge. Jadi hukum manusia ma'awon, hukum Allah itu langkung sae. Tapi nah atuh bakal diterapkan sebab lamun hukum Allah nu diterapkan dirina rugi. Tapi lamun hukum manusia nu diterapkan dirina untung. Tiasa korupsi, tiasa ngarampas hak batur, zalim ka batur gitunya. Sabab manehna gaduh kakawasaan, maka na alim nganggo hukum Allah. Tapi dina hatena yakin hukum Allah sae tur teu aya duana hukum manusia awon. Tur manehna ngarasa dosa, aduh ya dosa. Maka ieu jalmi teu kafir tapi jalmi ieu zalim. Sami sareng umpamana copet, bangsat, tukang todong, nya. Manehanana zalim ka batur ku cara nyopet, maling sareng nodong. Tapi manehna apal yen eta teh dosa. Yen eta teh teu kengeng, ngarasa dosa. Larangan Allah ngeunaan nyopet, ngeunaan maling eta teh leres. Ngaros dosa, tapi kusabab hawa nafsu ngalakukeun eta kaawonan. Kafir teh jalmi anu nyopet, anu maling, anu ngarampok, anu nodong, teu kafir. Tetap muslim, tapi muslim anu ngagaduhan dosa ageung. Ahlul kabair. Muslim nu ngagaduhan dosa ageung. Eta jalmi zalim. Sami sareng pamarentah. Nerapkan hukum manusia, tapi yakin hukum manusia mawon, nu leres mah hukum Allah. Tapi lamun hukum Allah diterapkan, orang mau jadi penguasa, mau dianggap, mau tiasa berkuasa, mau tiasa ngaraih keuntungan, akhirnya alim menerapkan hukum Allah, tapi hukum manusia bari jeung ngarasa dosa. Ya jalmi teu kafir, ya jalmi zalim, ya jalmi aniaya kapada manusia. Tah, kitu deui umpamana jalmi nerapkan hukum manusia. Bari yakin hukum manusia awan, hukum Allah pangsae-saena. Tapi ya jalmi langkung ridho nerapkan hukum manusia, bari ngarasa dosa kusabab naon? Kusabab umpamana wae ya jalmi lamun teu nerapkeun hukum manusia bakal kasisihkeun. Moal kaanggo da sanes ahlina ngeunaan hukum Allah. Jalmi fasik. Tapi lamun umpamana jalmi nerapkeun hukum manusia, tapi keyakinan ya hukum teh awon. Nu sae mah hukum Allah. Hoyong nerapkeun hukum Allah, tapi teu tiasa da teu gaduh wewenang. Sistem atau kieu, tapi sekedik-sekedik hukum Allah teh sesuai sareng wewenangna diterapkeun hukum manusia sakedik-sakedik digentos nya ikhtiar teu tiasa bruk sakaligus jalmi muslim anu soleh teu fasik teu zalim teu kafir. Aya teh di zaman Nabi penguasa tapi menerapkan hukum Allah. Ayah henteu? Ayah saha? Kaisar Najasyi, penguasa Habsyah. Jadi raja lebat Islam. Tapi nyumputkan keislamanana. Teu nerapkeun hukum Allah sareng hukum Rasulna henteu.
Kaislaman oge disumputkeun sabab lamun terang-terangan bakal nimbulkeun pemberontakan di kalangan rakyatna. Maka anjeunna henteu nerapkeun hukum Allah. Malah Syekhul Islam Ibn Taimiyah anjeunna teu salat oge teu saum dina sasi Ramadan. Salat duhur asar henteu sabab siang mah seueur tamu-tamu kenegaraan. Teu tiasa ngalakukeun salat. Dina Ramadan anjeunna kedah ngajamu tamu makan, minum sareng satrasna anjeunna teu tiasa saum. Tuh bayangkeun siga kitu, anjeunna penguasa di zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam, terus Islam. Pas anjeunna maot kumaha sor Nabi sallallahu alaihi wasallam, matal yauma akhukum saleh. Dina dinten ieu saderek anjeunna saleh tos maot. Sallu alaihi, salatkeun ku araranjeun. Terus Nabi sallallahu alaihi wasallam nyolatkeun ieu jalmi secara gaib. Ieu jalmi ti Habsyah, di Habsyi, Nabi nyolatkeun di Madinah. Salat gaib, sabab di dituna teu aya nu nyolatkeun. Sabab rakyatna kafir. Rakyatna sanes muslim. Ieu jalmi penguasa muslim teu nerapkeun hukum Allah ku Nabi diterlakeun raja anu soleh. Saderek anjeun nu soleh terus disolatkeun, teu dikafirkeun. Sabab naon? Sabab memang sistemna kitu. Teu tiasa dirobih saya tos muslim, ayeuna kedah jadi negara Islam, oh meureun memberontak rakyatna anu teu siap nampi dakwah. Nya taya contohna jalmi muslim, penguasa muslim tapi teu nerapkeun hukum Allah dina kakuasaanana, tapi ku Nabi disebut jalmi anu soleh. Wallahu a'lam bishawab. Waktosna parantos seep cekap sakitu we anu kapihateun, insyaallah urang teraskeun dina dinten Rebo anu bari dongkap. Subhanakallahumma bihamdik asyhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilaika. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.